Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, ieu nadom Sunda anu judulna nyaeta Allah anu Maha Uninga. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nu Maha Uninga, kana sadaya dawuhna, mungguhing urang manusa wajib kedah percantena, kana Quran ulah hamham, ulah waswas ragu-ragu, upami urang mihamham, tangtos urang buntu laku. Sadaya umat pangerang kedah kenging tuduh jalan, numawi lumung suruh Quran pikeun tuduh jalan iman. Tawis nanu takwa to'at, yakin ayana akhirat, sholat na teh tara pegat, ku Allah tangtos dirahmat. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Cukup sekian wae, kurang lebih mohon maaf. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.